Bismillahirrahmanirrahim. Aslun utawi kilahiki ku pasal siji tajibu bil qatli kafarat. Wajib galawan sebab mata ini apa kafarah wa in kana qatilu sabiyat. Dan senajan bawang kang mata ini iku bocah cilik wa majnudan lan nongkang edan wa abdan lan kaula wa zimian lan kafir zimi wa amidan lan kang sangaja wa mawdian lan kang kaluluputan wa mutasabiban lan kang narima kasebaban biqatli muslimin kalawan mata ini wong kang muslim walau harabin lan sanajanan ya qatli ku tetep ing dalam desa harab wazimin lan kang bangsa kafir zini wa janinin lan janini dengan wa abdi nafsihi lan hamba wa kaya kidu wa abdi nafsihi wa nafsihi lan hamba kidu nafsihi wa kaya nafsihi wa abdi nafsihi lan hamba wa kaya abdi wa nafsihi lan awake abdi wa fi nafsihi lan ing dalem awake wa fi nafsihi wajh dan iku tetep ing dalem awake abdi wajhun utawi wajah wajhun utawi wajah la imra'atin arawang wadon wa sabiyin lan bocah cilik harabi ini kang bangsa kafir harabi karon wa bagin lan kang lecet wa sailin lan kang sail wa nafsin wa muqtasin lan muqtasin wa muqtasin jadi wa abdi nafsihi lan hamba wa ke qatil wa abdi nafsihi lan hamba wa ke qatil wa nafsihi lan awake abdi wa bi nafsihi wajun lamratin warawang wadon wasabin lan baca cilik harabi ini kang bangsa kafir harabi karani Wabagin lan ongkang lajud wa soilin lan kang arisak wa soilin lan kang arisak wa mutasin minu lan kang aimadan kesasapa minu saking muktas wa ala kulin minasyurakai kafaratun pelasa Utataping atas saban-saban kang suigi kang tetes saking pirang-pirang kang nyekutuni utawi kafarahing dalam munggu kaul asah wa huwa kazharin lan utaya kafarahiku kaya zihar lakin la yut'ama fil azhar tetapi orang nawa pepanganan niku mujud ing dalam munggu kaul azhar. Menaros masalah bagaimana kalau ada suami menalak istrinya lewat SMS. Warimah bercinta SMS, nalak ber-SMS gini. Yang isi SMS-nya seperti ini, nanti dah di pengadilan saya jatuhin talak 3. Apakah talaknya jatuh apa tidak? Atas perhatiannya saya ucapkan terima kasih. Make bahasa nanti etangke jadi taklek ke lamun di pengadilan karaku kaula jitahatukeun talak 3. Atuh lamun can ka pengadilan mah encan kumaha engke bae di pengadilan. Samemeh di pengadilan mecan jatuh talak 3. Kita mau kasitu mah terus kieu geus lamun asup ka imah lewat lawang eta tah jatuh talak 3 atuh geus bae pamajikanna ulah kadinya ka lawang eta kana ulah ditu bae henteu sarua aja geus kitu bae eta atuh talak ieu. Namun naiki mun kakak boga duit 100 juta neng katalak
tilu tahu pasti ngadoakeun mudah-mudahan loh boga duit 100 juta kuari mah talak jadi lalab salah saeutik talak hiji meureunana atuh loba ribut mor kadua teu bisa ngajaga lisan lantaran teu ngararaji boro-boro nu teu ngaji nu ngaji gen dekat ceplosan bae komo nu teu ngaji mah anu mentak sing hade sababaraha kali ribut jeung pamajikan ulah osok ngajatohkeun tolak ribut mah mirubut bae eta mah seni rumah tangga ngaranna aya senian atuh itu ribut-ribut acan mah kos di imah eueuh budak leutikan sepi nu cerik-cerik acan jelema rumah tangga 20 tahun teu boga anak di imah sepi kan kadang-kadang nginjem anak teteh nginjem anak adik nginjem anak tetangga aju anakna teu daek cerik bae deui diciwitan ku jana supaya cerik tah ieu rumah tangga teh kudu aya senian wayah seserian nyana wayah happy ke wayah mararanyun kita garada seni rumah tangga tapi ulah dibiasakeun kebeusi kaserengan teuing lah aing ja lalaki aya sakieu sedeng usaha eukeur kendaraan aya ieu nu di imah sering jasa kos ge neangan deui we kitu aing ieu lalaki mah sok aju kitu bae beda jeung awewe aya pikiran kadinya lalaki mah sebab lalaki mah pendek buuk panjang lengkah aya awewe mah panjang buuk pendek lengkah baheula baheula eta kuari bagus akur bae oh lengkah awewe deuk soek teh naon terus bae cenah mah ngalengkah bae eta peribahasa kos kitu tapi kuari mah pohara lengkah awewe teh mana aya baheula mah awewe nu leuleumpangan sosoranganan malah tapi ayeuna malah embung di baturan iyalah baheula mah nu nganjang teh kan lalaki nu apel nu nganjang lalaki kuari mah tibalik awewe nu nganjang mantak aya lalaki teu nganjang-nganjang awewe nganjang teu laku-laku nganjang teu dianjangan teu nasib bae meureun teh mah padahal teu kudu nganjang teu kudu apel ai dasar bakal pijodoeun mah atuh datang bae ya geus dituliskeun ieu jodoh-jodohna asal borosot ka dunya jodohna ge geus ditulis entak ulah bingung-bingung aya jelema sagalana geus dituliskeun bahkan aya jelema boga anakna lalaki hayang nyaho coba ku eta jelema diteunden di leuweung sorangan bae diteunden di leuweung coba hiji hayang nyaho saha nu bakal mere daharna nomor kadua engke bahasana nyana bahasa naon nomor katilu hayang nyaho coba engke kawinna kumaha diteudeun we leuweung ku bapana hayang nyaho bae eta mah geus antepkeun dideuleu we saminggu hirup keneh dideuleu ti kajauhan dideuleu deui saminggu hirup keneh terus we hirup wayah ngorandang biasa gitu ngorandang terus kabelah dieuna nyana kaberenehan horeng anu mere daharna kadang-kadang orai kadang-kadang monyet kadang-kadang mau mere dahar nyusuan biasa datang kalumpang segala rupa gede ayalah bangsa umur 5 tahun kadinya disampeurkeun ku bapakna ngobrol timbul bahasana bahasa Arab timbul bahasana teh bahasa Arab
jadi orangnya lamun anu ngajaran mah bahasa Sunda, Jawa, Melayu, engke ge bahasa Arab bae. Asli bahasa Arab. Munduk mencoba-coba ge. Coba untuk percaya. Jadi bahasa Arab atuh bapak lagi bingung. Bahasa Arab biasa bahasa Arab. Jadi bahasa aslina bahasa Arab. Nah, daharna kabelah dieuna naon nu aya nya nama dibere sangumbung lantaran geus terbiasa sabada disusuan ku hewan-hewan naon nu aya bah kadang-kadang jukut kadang-kadang atuh pupucukan asal ulah pucuk nu isuk-isuk bae pupucukan nu nyana di dahar tak eta jadi geus ngeunah kitu bae nya mah geus dibere bangsa kadaharan urang kieu teu bingan gitu teu beukieu jadi kos kitu timbulna tah mentak kumaha kabiasaanna coba ge orok lantaran kurang dibiasakeun dahar ti leuletik sangu kagedenakeun sangu coba mun ti leuletikna roti cara di Mekah cara di Amerika tu roti bae datang kagedena mentak besi engke hese sangu hese roti dimimitian ti kuari batu hanya coba orok urang ya letik batu kayak abah gagedena ngeunaheun nya geus di mana bae batu bapan loba tah eta kumaha kabiasaan Masya Allah atuh ieu urang kabiasaan di parabana sangu nya sangu di Mekah kebiasaan para bana roti jeung daging di Amerika atuh kentang jeung roti gitu kene kumaha kebiasaan bae di Korea karena kebiasaan jeung lauk nu atah ge di dahar bae di Korea mantap orang Korea tadi udah meng bae nya terus sia cek meng teh pagawean nu aing ku sia cek berubah orang Korea ge datang ka urang daharna sarua jeung urang orang Arab gak datang ke Indonesia orang Arab saminggu 2 minggu nyana culak cilik kabelah dia mah sangu bae sangu kos urang bae urang ke Mekah sampai 2 poe mandangan sangu geus lila mah di Mekah embung urang gak sangu terbiasa orang ditu paling samin korma teh dahar korma roti dah kulage mencoba kulage barang rada lila di Mekah teh keur ka Mekah mencoba isuk-isuk ngadahar nu digulung-gulung teh tah nu digulung-gulung pagawean orang Pakistan nu di jerona rempah-rempah teh tah di dahar sagede kieu bener ngeunah Masya Allah berang saeutik kadahar deui tas lohor dahar biasa lanjut tas jam 2 dahar deui sangu sore sangu deui jadi beuki kabeh tentunya mah beuki kabeh kasamin-samin beuki urang lamun ka ditu mah ka mana ka Mesir lain deui kadaharan di Iran lain deui jadi sanagara kumaha kabiasaanana kumaha dibiasakeun eta keur carita kadaharan keur carita ibadah ge kumaha kabiasaan urang terbiasa ba'da magrib nonton TV mun teu nonton TV teu betah geus biasa mantes isya neuletik mun teu nonton TV teu betah rada peuting saeutik geus biasa neuleuh main bola jam sabaraha main bola teh toh sia mah jam 10 nya obaepan teu bareres kabeh ge geus biasa teu kumaha kebiasaan maksiat dibiasakeun atuh terus bae datang ka paeh tapi kapan ari santri mah kulantaran geus biasa bada salat Quran baca Quran kebalat deui Quran geus biasa ta santri mah asal manta salat bae apil teu maca Quran teh tas zuhur Quran tas asar Quran geus biasa santri mah di pondok teh kos kitu datang ka imana ge lamun manta salat teh mun manta sateunahan mun teu maca Quran eta kumaha kabiasaan mantak lamun ta salat hajut teu maca Quran asa teu pararuguh amat di perasaan teu kumaha ajuna mah bak-bak dahar we melampiaskan gitu kumaha kabiasaan
kurang biasa malam Jumat maca sholawat mun teu maca sholawat teh asa teu betah kumaha kabiasaan tah mantak kurang biasa penting hudang tahajud ku ari teu tahajud leut bae datang ka subuh hees seger pana tolol teh kos itu Pak Haji biasana masuk rada leuleus teh kadeleuna heueuh lah tuh bade mah seger amat hees full Teta urusan awak tapi urusan batin malah lain. Okos du biasa orang sholat subuh haju kaberangan asa nyeri hate. Nyeri hate sanajan hees mah menang ti Gusti. Fadol Allah tah mah sebenarnya mah. Hees mah saha nu bisa nyeun hees du jahese. Hees hudang ge menang Allah. Hudang. Urang biasa sholat subuh berjamaah senang. Hiji mangsa kaberangan. Kajenting seserian-seserian ge hate teh nyeri. Asa perasaan kumaha tuh eta kebiasaan tapi sekali doang tak kos gitu 2 kali mata 2 kali leungit tah 3 kali mah biasa deui bae malah lamun kapentingan penting teuing jadi kumaha kebiasaan nah ieu urusan dahar kumaha kebiasaan urusan ibadah ge kumaha kebiasaan urang nu geus biasa ngaji poe minggu bunteung ngaji teh teu paruguh lain batur ieu mah tetep gaji teh tetep paruguh asal beda beres tetep gaji tapi kulantaran geus biasa tah mandek datang geus datang ka dina mandek ngaji dek nongkrong dek ngawuduk dek nyate pokokna mah datang ka dieu we bebeja ka imana mah ngaji bae ieu kasih mana Cilongok ngaji atuh di mana ulah nyaritakeun di mana ngaji bae pokona tadi dicaritakeun naon tanyakeun ke akur ge di itu terakhir dina masalah diat akhirnya nyaritakeun tentang wajib kafarat tajibu bil qatli kafaratun wajib bil qatli kusabab ngabunuh teh kafaratun kafarat ngaluarkeun kifarat cek bahasa urang cek ngahaja ngabunuhna atawa sibih ngahaja atawa kasalaha dawan Allah wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minah fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'minah wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mitsaqun fadiyatun musallamatun ila ahli wa tahriru raqabatin mu'minah loba jadi carita kafarat ieu mun berdiri di negara khalifah negara Islam nu pemimpinna make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim di negara urang mah pemimpinna lain make aturan Al-Qur'an ngalaksanakeun make KUHP jadi aturan-aturan Belanda demokrasi jauh bedana jeung Quran mah menang ti Allah KUHP mah menang ti manusia geus atuh menang Allah mah akur jeung aturan Allah menjurus kana kasalamatan sorga ieu mah geus jelas teu make aturan Al-Qur'an make polos sorangan make hawa nafsu kahayang sorangan jadi menjurusna atuh menjurus kana neraka jahanam sakitu beta mah geus nu urusan lain daripada Al-Qur'an ieu cilaka wa man lam yahkum jelema nu teu ngahukuman make Al-Qur'an minal khasirin minal kafirin dan selanjutnya ngan lamun eueuh nu urusan ieu nagara bakal acak-acakan nu mandag sanajan demokrasi ge urusan bae nagara
memang kieu kaayaan anak ngan disesuaikan jeung aturan Al-Qur'an. Bentukna demokrasi, pemilihan menang masyarakat, menang rakyat, ngalaksanakeunana ulah jauh jeung Al-Qur'an. Bisa tuh bisa. Lamun ku urang diadu-adukeun mah hampir akur, hampir. Kan kabelah dieuna diselewengkeun. Mantak di negara demokrasi model urang supaya rapih, ayalah filter jang hukum MUI supaya ke keputusan nu patali jeung agama diatur ku MUI na disogok ku negara. Aturan mah ieu negara teh dilempangkeun ku MUI, ku ari mah MUI na pake jembatan jang supaya negara ieu diluluskeun ku MUI. Harese cenah teh kitu ka harti kieu sia yang ka harti aing mah aing ngobrol jeung urang ketos mah hese. Sapira tukang macul. Kieu ye supaya ka harti ye. Di lembur eta teh Islam, kemudian muslim mutlak di dinya endek nyieun gereja. Nah eta nu tanda tangan kan MUI, tah MUI ngomong ke masyarakat atau masyarakat datang ke MUI. Pak, di dieu dibangun gereja kan ieu mayoritasna Islam, eueuh Kristenan. Nah, kami teu setuju. MUI lah nu bertanggung jawab atas aspirasi masyarakat bahwa masyarakat di sini tidak menyetujui pembangunan beribadahan di luar Islam. MUI tanggung jawab kan rapi kan ngeunaheun di desa ieu aya Indomaret di jerona ternyata aya usaha anu diharamkeun ku agama jual minuman keras, malah di dinya aya PLBK macam-macam lah pokoknya mah ekstasi segala rupa. Nah, kajahoan ya ke masyarakat, usullah ke MUI siap bertanggung jawab atas aspirasi masyarakat. Nyana usul bahwa di desa tersebut ada di sebuah toko Indomaret penjualan minuman keras. Kami selaku MUI telah sepakat dengan masyarakat tidak mengizinkan untuk jual beli terus. Andai kata dilakukan oleh toko tersebut, maka kami akan merampas bukan minuman itu saja, dengan Supermi dan Indominya dirampas. Hebat tamu MUI, pinter tamu MUI takos gitu tak. Eta tak jangkos gitu tak, kan ngeunaheun. Tuh aya si contohan gitu merada geus oh bener asa keluar pohon deui. Eta jangkos gitu tak, jadi orang lapor coba ka MUI aya naon-naon, lapor MUI. MUI teh emang singkatan tina naon Kiai? MUI teh ya Majelis Urusaneun. Aduh, MUI. Ta eta kos kitu nya. Ta eta ngeunaheun kan lamun kos kitu mah aya naon lapor, aya naon. Jadi seimbang. Sanajan di negara demokrasi aya keseimbangan. Tergantung kumaha aspirasi masyarakat, sebab nu di dalam suara mayoritas. Jadi kumaha mayoritas, tapi lamun geus mayoritas dirinya Kristen 100%, atunyana dek bangun gereja lantaran lain bentuk negara Islam atuh pek bae sote cak maranehanana ja memang mayoritasna Kristen. Nah, di dia mayoritas misalnya 70% Kristen, aya ge Islam modal di perumahan. Kristen nyana nyieun sarana jang ibadah atuh endeu kumaha aja emang mayoritas nyana Kristen, nyana endek ibadah ka pangeran nyana meunang ngabekot nyana, pangeranna ge engke ge dikaluhurkeun dikahandapkeun ku nyana tololnya. Aturan mah urang kan nu dikaluhurkeun kahandapkeun ku pangeran nyana mah nyana nu ngaluhurkeun kahandapkeun pangeran, nu ngisangan pangeran ge nyana. Tolol ya sebenarnya mah, tapi geus kumaha nyana bae geus. Atuh emang mayoritas tadi dinya Kristen, Katolik, nyana ngabangun atuh pek-pek deui. Di negara demokrasi mah kos kitu. Kan ngeunaheun tah. Aya MUI tah tinggal urang MUI na bae coba disogok kapan teu.
tinggal gitu bae pembangunan gitu hotel. Nah ini peruntukan hotel teh jang naon coba eta teliti urang kadija ka proyek datang Pak ini siapa ini apa namanya pimpinan proyeknya oh no tanya orang pimpinan proyek anu ngebogaanana saha tanya ke Pak itu hotel peruntukannya untuk apa? Untuk baca sholawat. Oh iya, nggak apa-apa tuh kalau begitu mah. Asa gade kakara gade nggak hotel yang baca sholawat. Aduh, masya Allah. Hotel di mana-mana biasa pira hotel, lu bantak di bagus-bagus ge atau hotel karena lagi. Hese ngomong orang. Aya ge di Pekalongan tah hotel teh mun urang asup kadinya kudu mawa kitu surat nikah lamun teu mawa surat nikah teu bisa. Atawa nyana lapor heula ka pemerintah di setempat bahwa nyana suami istri engke telepon nyana ka daerah urang. Oh iya, itu mah suami istri karak. Eta aya satu hotel di Pekalongan kos gitu atau di Banjar baheula keur kula di Banjar. Kira di Banjar tahun 80 tahun 80 genepan teh aya hiji hotel mun teu mawa surat nikah teu diterima suami istri mun aya awe doang sorangan diterima lalaki doang diterima tapi lamun duduaan tah lamun teu mawa surat nikah teu bisa eta baheula kuari mah cenah biasa bae kuari mah terus komo di Jakarta mah eta mah malah atuh disadiakeun gue lagi kerja di bos begitu aja baheula sadiakeun di hotel tah ieu negara urang teh kos kitu tah satu sisi maju satu sisi tah hotel-hotel nu di Jakarta teh eta teh tempat-tempat kos kararitu muringkak bolu pan urang neuleuh pembangunanna resep menjulang tinggi neuleuh maknana di jero inggis anu luar biasa asup ka hotel teh mantak betah kan make iya tuh itu betah lantaran nu garelis aya dirinya menu segala rupa aya kumaha pesanan-pesananna nah iyalah keur carita perzinahan Jakarta eta kos karita komo kuari dipimpinna atuh ku non muslim geus bae kumaha meureun ke kahareupna eta kos kitu terus ka Tangerang ka dieu terus teh di Siloam kadinya BSD dan lain sebagainya engke mah ka dieu ka Pasar Kemis terus ka Kendal terus ka ditu tinggal di deuleu bae perkembangan-perkembanganna coba ge wah mungkin ka sisi Islam nu ikhlas geus eueuh geus carang aya ge jual beli bae atuh utung-utung nama agama ngan sakadar semu-semu doang pareum teh ka ditu anu mentak Muhammadiyah teu kudu ngaharam-haram ngabid-abid ka marhaba antepkeun bae pareum sorangan sebab naon nu parolot ku ari geus maraot pemudana geus daek marhaba teu pareum tuh nya eta keur carita perkembangan tapi Allah mah deuk ngaluhurkeun agama ja'nu Allah atuh ku Allah disanggakeun ka Gusti Allah satu sisi diserang Irak diserang Suriah diserang Palestina tapi di sisi lain di Amerika di Inggris di Jerman loba nu arasup Islam gitulah rahasia Allah Subhanahu wa taala Ieu di negara urang wakikieuan teh ieu sakadar aya tek agama na hungkul pelaksanaana mah teu aya. Wa in kanal qatilu sabian sanajan nu ngabunuhna budak boro-boro ngabunuh cacak-cacak ngarusak barang batur budak atawa nu edan tetep kudu aya nu bertanggung jawab sebagai walina boro-boro eta atuh hewan bae mun ngarusak tatangkalan batur kudu tanggung jawab nu bogana komo ieu ngabunuh wa abdan jeung hamba di urang mah abid eta adalah boyongan perang
muslim jeung kafir perang, muslim menang, diboyong ku muslim segala rupana jadina gonimah. Nah ieu mun lalaki dijadikeun abid, awewe dijadikeun amat. Ta eta teh urang malah eleh kuari, malah Islam eleh kuari. Peperangan teh urang mun ngadenge kuari eleh terus. Sanajan secara makna nama menang, tetapi secara fisik eleh. Emang kos kitu si jalun, artina alkitab si jal, perang mah munam kitu si jalun kalah menang. Kadang-kadang menang, kadang-kadang eleh. Baik, kelompok kecil kadang menang, kadang eleh, kadang menang kalau atawa kelompok besar kadang menang, kadang eleh, kadang menang, kadang eleh. Urang baheula di zaman Kangjeng Nabi menang. Terus kabelah dieuna terus kapepet deui. Di zaman kitu Raden Patah menang deui Islam. Kuari kapepet deui terus coba datang ka kuari can muncul-muncul. Islam teh dina peperangan encan muncul masih kena terdesak terus. Tapi orang ulah kaget engke muncul datang kesatria Imam Mahdi. Ulah kaget emang kos itu diceritakan ku Kangjeng Nabi nage ke aya pahlawan anu luar biasa Imam Mahdi. Ngan urang lamun meneliti kekalahan naon nih sebabna mun diteliti ti Kangjeng Nabi kene ketika perang Uhud nu mantak Kangjeng Nabi sahabat-sahabat kalah lantaran sahabatna tergiur ku dunia. Ketika melihat dunia, sahabat nunggus ditetapkan di gunung tersebut pemanah, penjaga dan lain sebagainya ulah waka berubah cek Kangjeng Nabi lamun encan aya instruksi tapi ningali lalumpatanana kafir ieu muslim neuleu awewe garulis bahkan neuleu nu make gelang, neuleu nu make kongkorong, neuleu nu make kitu cincin dan lain sebagainya. Nah, kabita turunlah untuk memburu eta. Berarti dunia asal geus dunia geus hancur. Terus kabelah dieuna kiai-kiai keur mejena tentrem-tentrem magahan ngaji. Boga santri aya 200 mah aya be jamaah mingguan 100 200 sampai 400 mah geus tentrem hirup kadeleuna ti majlis ka masjid ka imah ti majlis ka masjid ka imah kos Kangjeng Nabi kasepuhnakeun kan gitu kasepuhkeun mah ki Kangjeng Nabi ge henteu loba kegiatan sakadar ti majlis ti imah ka masjid ti imah ka masjid. Nah ieu ge kos kitu teh kiai teh mantep jasa teh mantep barang jol bae lurah mawa bendera koneng mulai guys goyang ketebak angin dikuatan ku camat kebutuhanana naon terus dirojok. Nah ieu teh nyana akibat hayang kemudian atuh aya mulai dunia tah aya nu lain eta ieu aing jamagahan ngaji moal kaganggu kabeneran deukeur aya pembebasan tanah lah aing dek milu nyaloan bae lah ustad milu nyaloan nu biasa dikekempit riad takrib kuari mah SPPT tatangga dibawa kunya. Nah dunia ieu dunia ngagilek hate geus moal beres tak kajen ku kumaha ge santri moal betah ngaji moal tentrem tarenggesan teh tareh wassalamualaikum warahmatullahi beres. Eta kos kitu dunia ulah eta sangkilang cicing bage cicing asal hate resep bae kada dunia lain deui teu meunang resep kana dunia aya eueuh sakitu bae eta karak mantep. Nah, jadi dunia luhurna agama munculna agama ieu lamun teu kabita ku dunia asal geus kabita ku dunia tuh geus lubas cara rengkleh bu encan perang jeung itu kakarak perang jeung bendera koneng bae teu kuat kakarak bendera eta doang geus teu kuat masyaallah teh gitulah. Jadi kuari ya dideuleuh ku urang di berbagai daerah lain saeutik nu barisa ngaji lain saeutik anu negakeun pondok pesantren tapi kekuatan batinna nu mantak yayasan lain jore yayasanana istimewa atuh lamun aya jelema nyieun pondok pesantren yayasan hebat lantaran terkoordinir secara rapi
aya kelas 1 kelas 2 kelas 3 engkena ka dituna boga atas nama ijazah lain letik-letik istimewa bagus di mana jorekna kecenderungan hati terhadap dunia geus lain deui geus lain pondok pesantren yayasan mata mah lantaran naon lain dek negakeun agama ayat nu teu mayar bae saurang murid dikaluarkeun eta tandana tah aya di pondok pesantren mah pendatang ka incuan ge moal anu ngaluarkeun sadaekna nyana mimiti can kawin-kawin cenah kula mah di pondok los boga anak 1 2 3 4 5 bebeja ka kiaina kula di pondok geus boga anak 5 ajo dek di pondok mah asa bodos iya wari geus boga anak parawan ngawinkeun nya balik heula aju ka pondok deui kula becenah geus boga minantu ge di pondok datang ka modar sia di dinya bae eueuh nu rek kaluar geus sebab lawan ieu tuh kiai jeung nyana teh babarengan ibadah ngaji ka masjid eueuh unsurna naon mantap bae tah coba sakola mah teu mayar bae teu bayaran sabulan aju bae warning tuh eta kan dunia ngaranna eta jadi berarti gak jual pendidikan teh ku dunia maluhur kajian kumaha ge kajian deui pondok pesantren 5 tingkat 7 tingkat datang ka langit tetap moal bisa pakai perang kos gitu sebab naon dunia jerona malah dikutuknya mata ku kiai-kiai ku musonib sebab mu'alifna musonib teh ya Sapina ya Takrib ya Riyad ya Fathul Mu'in ahli-ahli Allah kuari dibaca di pondok pesantren ku ahli dunia ya sekedar pikir mah masalah ngan bermasalah sote niatna eta lah mantak henteu terasa terangkat agama teh lantaran misi di jerona lain agama tapi dunia nyana mikiran bae waduh tahun ieu pemasukanna ngan sakieu teu bisa melebari tanah duh tahun ieu sakieu teu bisa ganti mobil waduh tahun ieu mah kieu tah nya mikiran teh kitu jeung kitu bae pikiranna kitu jeung kitu aya santri salapa teu boga pikiran kos kitu kieu salap dek kabeli dek teu kitu bae mobil dek aya dek eueuh katu kitu bae nya santri dek pinter dek teu so bodoh bae nya so bodoh bae pinter jang nyana bodoh jang nyana tuh geus bae kitu ibadah bae geus tah beda adalah pesantren salap teh kos kitu mantap bapana ge masantarikeun anak kesel anak aing sih baga kumaha nya kos kitu amat nya boro-boro tatanggana bapana ge kesel 5 tahun 6 tahun bapana encan kadeuleukeun anakna kumaha na kesel tatanggana ge nanya anak Mang Haji di pondokna heuh geus sabaraha tahun aing emang 6 tahun kumaha perkembangan aing ge puyeng ya leuleuh anak datang minta beas baelah kumaha ka ditu kumaha nyana baelah wai tapi bangsa geus 9 tahun 10 tahun ka arah di masjid kadenge Allahu akbar anak saya tak anak Mang Haji puja hebat eta wih atuh anak Mang Haji teh cek jangan mulai tatangan boga anak paraun dari ka mana keur aja moal ngan geus mahal atuh geus bisa kos kitu mah tuh kotok geus bisa kongkorok malin deui mah aduh Kiai Haji jual mahal blon teh Kiai Haji itu santri mah beda oh geura 5 tahun balik ka imah nu sakola SMA mah mun aya anu maot moal digerokeun anu kuliah aya nu maot moal digerokeun santri mah digerokeun di hadir si di mah kunaon itu mah anu pae pangmandiankeun sial giliran mandian ka aing tapi tetep bae santri mah biasa bae dek salah dek bener di pandian bae kunyana ayo geus tangtungkeun kunyana mandi nangtung sia oh itu tenangnya na pede bae santri mah namun ku datang apa ditangtungkeun kaluaran anyar ulah loba omong Masya Allah santri mah pede bae bungkus beres pandian geus beres pandian bungkus dek salah dek bener pokona gitu bae santri mah lamun anu ngaharuan pan ieu atuh kitab teh pan lain hiji geus bae cenah pede bae cenah aing datang ka kamar mah aing salah sebenarnya pede bae cenah sok ngaharuan ngaji geus bae pokona siam pan teu mondok mondok
emang aya aturan kos ieu pokona geus kumaha aing behelanan kos kieu mah geus saya kerja jadi supir bae salah dan terus beres salateun jadi usaha saja nah ente betan menjadi imam tenang geus eta santri mah diperlukeun anu hajat iya dina balik kan kudu dek malam rasulan coba hadiah puji ayo tenang sabira hadiah puji coba nu sakola SMA jamoal ceng saya di mah tupang hadiah puji kudu mun bahasa Inggris mah I love you bae mah aing bisa beda derajatna tuh pesantren jeung sakola lain deui geus kabelah dituna ge teh bemis cicing di imah ge lain deui budak sakola mah teu mikiran kaler kidul cicing di mana bae di deket pabrik los di deket lapangan bola los tapi santri mah lain deui aing cicing di mana ieu nya nu aya musolaan kadanan ku masjid ieu ngeunaheun beureunanan bari salat berjamaah pikiran teh kadinya dan mantak eta mah geus asal mah santren geus ahli sorga eta mah mas santren ahli sorga eta mah geus pokona nyana mah nu ngaji mingguan mah antara sorga jeung neraka keneh Kican mutlak santri bagus mutlak kana bagus. Paeh jada mah keur masantren sanajan keur di imah status masantren geus moal dihisab deui surga bae. Nu surga tah nu ngaji mingguan mah kacan puguh. Sebab niat lagi lain mondok pan ngaji mingguan mah melampiaskan. Iya gara-gara eueuh di ditu da ieu mah ieu. Ieu ngaji nu kurang diaji eueuh teu dilaksanakeun tah majnunan wa abdan dimian abin wa amidan muktian mutasabiban eueuh pelaksanaanna nya biqatlil muslimin kumaihan seorang muslim walau bidari harobin sanajan maehanana mah di negara kafir harobi tetep kena sanksi bae wazimin kitu keneh maehan kafir zimi teu meunang sabunuh-bunuhna atawa kafir mustaman teu meunang sabunuh-bunuhna lantaran aya anu melindungi. Orang Amerika datang ke Indonesia dilindungi ku orang Indonesia mustaman manehna. Nah, orang Inggris, orang Belanda turis jana ka urang teu meunang dibunuh, andai kata dibunuh ku urang tetep urang kena sanksi. Teu meunang diamankeun nyana. Boga pisah sabaraha lilana di urang tapi pisah teh sebagai pengaman ketika ditangkap dia pisah nah begitu ditinggali oh iya 3 bulan di Indonesia nyana teh diperhatikan hirup di Indonesia selama 3 bulan teu meunang diganggu ongkos urang ka negeri Amerika sarua bae mantak teu meunang andai kata dibunuh kafir zimmi andai kata dibunuh kafir mustaman kena sanksi sarua bae bayar biqatli janinin jeung ngabunuh janin anu dikena sanksikeun kaparat teguroh nu tadi membunuh-bunuh deui ieu ge sarua janin madmun bil guroh abid au ghairiha tawalian abid atawa hargana sebab ieu maksum janin teh orok nu aya di jero beuteung dibunuh kena sanksi mentak dokter nu ngabunuh janin teu kanyahoan misalnya atau aman urang di dunia nama engke di akhirat urang bakal nempo berbagai dokter sabaraha dokter cobaan nu ngabunuh ban janin mentak ngeri oge masyaallah karim nak dipermasalahkeun teh kabehna aya ngabunuh janin mah geus jelas haram. Ieu perkabeanana ieu kabeh mah pan menjaga memeh terjadi kitu naon ngaranna memeh terjadi geus dijaga. Nah ieu ngaranna kabeh. Tah eta teh dipermasalahkeun antara meunang jeung henteu Tata tergantung kumaha tujuanana, kumaha elatna. Lamun aya awewe lemah fisikna, kemudian lamun teu di kabeh ieu bakal mengkhawatirkeun engke kandunganana, cilaka dirina atawa cilaka orokna. Nah ieu meunang di kabeh untuk menyelamatkan kelemahan indungna.
atau aya penyakitan dina rahimna namun memang ia ngandungnya bisa akibat dari kandungan tersebut rahim terganggu efekna engke bisa kana awak berarti penyakit menang di KB kos gitu tamah tapi lamun kieu mah ulah boga anak kan geus 2 nah kuari dek di KB emang kunaon sok sieun teu kadidik teu bisa jadi alasan tambah kos gitu komo kieu mah kumaha boga anak 2 3 KB emang kunaon lah bisi kaditu kuari ge hese dahar engke kadituna beuki hese dahar be sieun fakir sieun miskin ieu mah leuwih bahaya ulah kos kitu atuh terus bae antepkeun mantek lamun kadenge ente boga anak sabaraha 15 mantap tiis asana kana hate eleh kotok rintik mah lamun kadenge sabaraha anak 2 saeutik jasa teu betah Islam teh teu kuat kos kitu kuat mantak Arab kuari geus dianggap kecil ge ku Amerika saeutik masyarakatna tapi nyana dek nyerang Indonesia endap-endapan emang kumaha ye atuh sieun rakyat loba jasa henteu kudu diperangan mbak jeung emas kiih sarua jeung laut pan kabeh aju ku barang Amerika dikadijakeun ti kelebuh nyana kaditu ku ngambeceki simbang geus pupuringisan pan ku loba-lobana iku loba masyarakat ku lobana jadi perhitungan Cina tadi perhitungan ku Amerika lantaran loba jasa masyarakat tapi Yordan seetik masyarakatna Indonesia non Arab dianggap letik kebanean nu loba masyarakatna ieu dipake kasieun mantap terus urang mah ulah kabeh-kabeh maning kabehkeun bae geus wa abdi lasihi jeung hamba dirina nu ngabunuh zain ngabunuh hambana tetep kena sanksi wa nafsihi jeung hamba ngabunuh hamba sarua wa fi nafsihi mawajun dina ngabunuh hamba sorangan wajah ieu malamun ngabunuh diri mah kena wajah zaid seorang hamba kemudian ngabunuh diri bunuh diri mah ieu diperhitungkeun nu kena nasaha kena sanksi cek sakaon teu la imratin teu dikenakeun sanksi teu wajib kaparat biqatli imratin ngabunuh awewe wala biqatli sabin budak leutik harobia ini anu bangsa kafir harobi duanana wanita budak leutik kafir harobi duanana kafir anu merangan Islam eta tek dikenakeun sanksi lantaran memang bunuheun nyana mah sebab nyana lah anu ngarusak ka Islam di negara kafir harobi lain di negara di luar eta di Amerika perang jeung Amerika perang jeung Indonesia kemudian dibunuh sasahana ge henteu kena sanksi lantaran memang kafir anu ngerusak wari mah Amerika ya kafir harobi wa bagi jeung anu lacut jadi berarti lacut teh anu bangsa jelema ngarusak wasoilin jelema nu ngerusak dibunuh ku urang masalah jelema ngarusak tatanan negara ngarusak tatanan manusia ye kemudian anarkis disebut nate dibunuh masalah tama kos kitu keur zaman di karungan teh eta kan hasil keputusan musyawarah jeung MUI lantaran masyarakat resah di pasar aya geng iya di kota-kota besar loba jasa geng preman dan lain sebagainya ke kampung-kampung masyarakat resah nya dimusyawarahkeun di negara mulai kuari di Dele di Tangerang aya sabaraha Serang aya sabaraha Garut aya sabaraha nah geus dicirian bunuh geus emang ngarusak tamat lain lalagaan ngarusakna masalah teh dibunuh kos kitu bagian soil teu kena sanksi andai kata ku urang dibunuh boro-boro kudu boga kepentingan di negara wilayah ieu mah masyarakat ge ngabunuh eta masalah lantaran sarua jeung kafir harobi sarua jeung murtad emang bunuheun tama kos kitu
di urang mah paling ge uang jago doang. Mobil liwat muatan berhenti. Uang jago teh balah ku bontot Samsung ge jadi teh pokos gitu mah. Muktazin minhu ajur jeung nu kena kisos. Kemudian dibunuh, masalah emangnya anak kena kisos. Biswala kullin minas suraka kafaratun fil saban sahiji. Tina suraka syarik-syarik anu tadi ieu adalah kafarat menurutkeun kaul rasul wa hiya kaziharin percis kos dihar bae lakin la it'ama fil azhar cuman teh aya it'am hungkul dina mungguh kaul azhar. Selesai nyaritakeun diat sok itu panjang lebarna walaupun henteu itu dilaksanakan di negara urang tetapi urang hukum-hukum nama geus nyaho minimal jangan jaga diri urang ulah sampaikan terjerumus urang ngarusak batur ngabunuh batur atau urang nganiaya batur lantaran di Indonesia di dunia teu selesai tetap aya penyelesaian jaga di Rabbul Jalil. Mudah-mudahan urang kabehan disalametkeun ku Gusti Allah dihampura ku Gusti Allah diberi daek ibadah ka Gusti Allah sehingga orang maut husnul khotimah. Wallahu a'lam bissawab.